Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, geuning akang. Naha wengi-wengi maksakeun mulih. Rek rapat isuk. Ah, rapat naon? Rapat koperasi di Pamarisan. Ah, sok marelang ari nya wengi-wengi. Kumaha lah batur ieu. Ih, akang ada aing di pusruk mah teu kahalangan ku loba jelema. Kumaha lamun supir busna kalanundutan? Geuning ayeuna mah loba kajadian, bus teh digarong di jalan. Keun we da salamet ieu ayeuna mah. Akang, bade tuang, mun bade tuang bade dihaneutkeun. Moal, entos nembe di Cigangsa, cai we. Alap-hap ieu teh. Tuh, sare ah. Eta saha nu keketrok? Caranya. Ah, sok sararieun ari anu keketrok mah sateuh. Cik tingali bisa aya perlu. Ah, alim sieun sok rea bejana. Mun borangan pisan nya. Mun sok atuh ku akang. Keur cara pek kieu teh. Ayo atuh anteur. Saha? Abdi. Abdi saha? Abdi Ojak. Ojak, enak Ojak peuting-peuting. Iraha geuning mulang. Karek jauh pisan. Ya naon asa ruas ieu teh. Bahasan teu damang rada wales. Ya Allah, teu damang naon? Panyawat sasari dina patuangan nanging ayeuna mah rada repot pisan dugi ka sosongkolan. Kamari sos pada mangkat teh teu nanaon, malihan mah sempal guyon di kantor teh. Ih, ari akang. Ai da panyawat mah tara bebeja atuh. Omun tah Ojak eta teh karosna teh ti iraha? Bada Isa, tabuh opat teh pas sosonten, mulih ti panawangan, jag-jag teh sawios-wios. Terus dicana ka dokter? Parantos tau di tabuh salapan. Kumaha curah? Khusus buntu kitu. Malihan mah kedah dicana ka Bandung. Bapak ayeuna diantos ku bapak kepala. Oh, bapak kepala ya di ditu. Nemitan sareng ibu. Aya saha deui? Seueuran. Abi atuh bade wangsul ti payun. Oh, nya sok atuh. Mangga atuh. Kuring bade ieu lah. Mangga. Marek milu. Ari di dieu jeung saha? Bebe atuh isuk we mama. Kade kunci pantol nya. Heukeun. Mun bisa mah tong nanggelas. Alhamdulillah, nah geuningan Jang Basri teh tos sumping, mangga kalebet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak, ieu Kang Abbas tos sumping. Jadi naon atuh Kang Hasan teh? Kumaha keun abdi teh ieu, geuningan kieu geuningan teu ngarareunah teh. Ah, abdi teh hoyong dibawa ka dokter cenah kedah ka Bandung. Muhun mangga ke nuju nyandak heula mobilna. Nya kade nitip barudak di lemur. Jeung kade nitip abdi teh bisi boga hutang, geus puguh mah boga hutang ka si Aloy, kade pangnaurkeun. Keun masalah eta mah teu seueur pikiran, umuran makan mah sing enggal sehat deui sok atuh bade eta ka Bandung mah ku abdi bade diajabkeun. Nuhun, Kang. Tuh, Jang Abbas mobil tos dongkap. Tuh mobilna ge parantos dongkap. Kinten-kintenna kiat ku duaan digotong. Digotong we. Mangga tuh, orang gotong atuh ini mah ku duaan we. Ya Allah, ya Rabbi. Pantasan. Bantuan dah. Ya, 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 ya. Tema sing geura damang ya. Mudah-mudahan sing enggal damang. Sing geura damang. Bandung tuluy. Sabar we kumaha. Kom sing geura damang Ujang. Kasep. Sok Jang, ka itu kalebet Jang. Sing geura damang, sing geura damang. Nah, gitu. Sok ono paling ditu. Istrina paling ditu. Jaga jarak. Jaga jarak. Urang di tukang. Ada Widi ka kepala, abdi bade ngirim jajan ka Bandung. Duh, Jang Basri teu kenging pan bade ka pamarican. Wayana we da dikumakeun atuh ayeuna mah pan kedah ka pamarican. Wios ieu mah. Wios we ieu mah cenah ku nu sanes. Nuhun. Bismillah, Jang Aceng nya kade jig tong seseureudeuh di jalana lalaunan, nu penting salamet. Eta atuh nu teu damangna sing enggal damang. Wayana kade di jaralannya sing hati-hati. Hati-hati di jalan. Sok. Hati-hati di jalan. Hati-hati. Ceng, kade nya di jalan, jig. Sing salamet. Kuna tuh heueuh ieu mah. Aya-aya we picilakaeun teh nya ieu mah ampun. Ade, aduh, aduh, Gusti. Ade nya ieu, aduh. Tiga deh, ieu. Launan, launan, launan. Launan. Aduh. Aduh, atuh kunaon nya ieu teh aya-aya we ieu teh ieu. Kumaha nya atuh teh. Diburu ku mang teh. Mang Abas teh boga penyakit jantung. Can ngadenge Mang Abas boga penyakit jantung. Tapi bisa jadi ngan anu boga penyakit jantung mah teu kaur manggih kareuwas sok ngelepak. Puguh-puguh deui cenah aya naon atuh ieu teh cenah. Aduh, ieu mah boga kapiuhan ieu mah. Urang ceuceuh ieu mah ku Ciherang atuh. Muhun atuh sakumaha saena Abah. Nyanak cai jig. Cai herang. Adun, cai. Ka dapur. Jig Adun, sanak cai cenah ieu cek Abah. Sobian anu pasian heueuh atawa di lulur kumaha we. Iya. Nah kunaon nya atuh ieu teh. Ieu cai Adun. Hahare. Dun ieu mah ningan cai teh lain keur ceuceuh ieu mah. Kudu Ciherang. Kudu Ciherang keur ceuceuh mah. Jig ka dapurkeun deui ieu mah gantikeun. Cikopi wae atuh Jang Adun. Tong kuci kopi, kuci susu we ngarah teh cager. Susu naon? Susu naon we samunasabahna. Ya, tuh sing karunya kanu gering. Da kunaon teh Pak Abas teh. Awah inti belat ka itu meureun anu teu damang. Bubuhan dalit pisan, panginten tos asa saderek eta teh nya Mang. Mohon kitu. Mohon. Rumaos tempat bapak di Wagel hoyong jajab ka Bandung. Aya padamelan di kantor. Oh, leres aya kitu mah atuh. Awahing ku ti belat ieu teh pangintennya Jang Basri teh. Ngemutan we panginten ka itu ka Jang Hasan keun padahal mah da urang tobang doakeun we di ditu sing enggal sehat, enggal aruih deui. Oh, nya leres aya kitu mah atuh. Muhun atuh nya tah ieu cobian ayeuna mah. Mana cai nu tadi teh? Yap, tanah ka dieu. Cai herang ayeuna mah ulah cinte. Yap, Jang Adun, sana ka dieu. Ka ku si Abah panginten. Ah, ieu mah Ciherang. Cing sok atuh. Bura kayaknya bilih aya naon atuh cenah ieu teh. Sugan urang cisuganan nu karena Allah. Heeh. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sok atuh ieu teh kunaon nya, ampun ampun ieu teh sok. Sing geura sadar geura atuh ieu teh. Sok. Jang Basri. Alhamdulillah geuning tah Jang Basri. Heueuh Akang, kunaon Akang teh? Sabar Nyi, kawartos ka pun lanceuk. Akang, kunaon atuh Akang teh? Aduh, ulah nyebat eta. Nyeri, aduh. Nyeri naon atuh Akang? Tuur. Oh, nyeri tuur. Muhun. Eta atuh nyeri tuur kumaha dinya teh? Kawaledog batu waktu mobil tadi maju aya batu meceleng neugel pisan kana tuur. Karek manggih akang mah. Naon teh ya? Aya kasedih nyedek kana tukur. Aya-aya bae. Beas cikur bah penyakit anyar. Penyakit naon euy? Celeng. Batu ngaceleng. Aya-aya wae ah. Zaman ayeuna mah. Itu gante. Ya balik ayeuna mah.